Walakila lahu yakin dikatakan kamanehna ingkanat salatu kali gorillah palatasi. Lamun salat maneh lain jang Allah palatasi. Maka tesah salatna. Wa ingkanat billah lamun kan Allah patruk al-fisqalillah. Tinggalkan pasekan Allah. Fa inna amrullah bi wahid sebab perintah Allah dina masalah salat ya. Masa salat jeung masalah kapasikan hiji nyata tong akeh Gusti. Pada tasawwar antar sudah bisolatika at-taqarrub ila Allah malam tataruk tataqarrub bitarkil biski. Teu kaharti maneh ngamaksud ku salat maneh taqarrub salagina anjeun teu ngakeun kapase. Wa hadza muhalun bi ayyakula lillahi ta'ala. Wa hadza muhalun bi ayyakula lain muhalun teh. Salah itu. Wahada salah tulisan mana tu? Wahada muhalun tu. Wahada muhalun. Titik sakit tu. Bal yakulu tu ya. Kita bi ayakula. Bal yakulu apa lah? Hah? Bi ayakula tak salah itu. Salah tu. Ya akan ayo terpesan ya. Can datang terus ayah di babah terus utara. Jadi di cetakan dia Darul Minhaj. Dia cetakan nak masih kene. Iya bentah tikna serianya. Di anjing bal itu jauh-jauh banget. Lak jeng lak. Jadi napi jeng isbat. Jauh. Wahada muhalun itu mustahil. Ada mana? Itu bal. Tapi itu lain di ayah pula bal. Jadi kalimat mata itu bal. Yakulu. Balita ngomong kira tu. Lillahi ta'ala alaya amroni. Lillahi ta'ala alaya amroni. Ya. Lillah jang Allah alaya kewajiban saya amroni aya dua perkara. Wali alal muhalafah walal muhalafah fihima hukubatani. Jang kaulah dina ngalawan Allah dina ta dua perkara hukubatani aya dua siksa. Nah, wa ana maliun fi ihdahuma biqahri syaitan adijun ahupil amal fi amal. Wana maliun piahdima, saya mampu piahdima. Dina salah sahiji tak? Bikohri setan kumaksa setan saya. Jadi saya boga dua kawajib kasaha kagusti al jeng saya oge diancam dua si siksa. Nah dina ta dua teh saya hiji mampu hijin entah gitu. Ahli masalah khomar sama orang tete sanggup kan masalah salat mah sanggup gitu nah itu tak lain kami nak salat akan ngepas awal mungkar ya memang gitu tapi kan tingkat-tingkat pasak mungkar tingkat-tingkat nu dinapikan tak lain jadi bersih kabeh sanggup nu salat tak kabeh jadi wali Allah ayo nu salat setengah wali akhirnya misalnya sepapat wali 0,5% wali akhirnya hari dina sholatatan han masalah rabi 100% ini mutakin mah berarti itu sholat anu sampurna anu sampurna tangan di pasai wah muka saat nunggus bener ayo gitu namanya di sholat-sholat kita jelamatnya mabuk-mabuk mah itu kesugan lah. Hiji kali waktu ku sabab salatna bisa jadi eureuh mabok gitu. Itu nya. Hati teh. Nah, si ama tasbih dikangkalungkeun. Itu nya, ari pelit keneh heueuh. Nah. Nyambung geus sugan hiji kali waktu lah. Ari kieu mah tuh tasbih henteu. Sedekah henteu. Teu harepan teh mah. Teu sugan atuh sugan hiji kali waktu mah lah. Ku daek maka sedekah ngahiji haji jeung Habib Taringul sugane kabawakeun sedekah kitu. Pelit oge sugan gitu.
Ari nyaksi-nyaksi gendeng mah batur oge nya pemajikan tuh boga anu tua maksakeun gitu. Ima gitu nya. Majikan boga ngarokok bisa. Teu maksakeun. Nah, kada kitu. Ari kecampur-campur teuing mah sugan gitu. Kabawakeun. Ajijun anhu fil akhir. Teu mampu yang lain. Pana uqahiruhu bima akbiru alih. Saya maksa setan dina hal saya mampu. Wa arju bimu wajahadati bihi ayyukapiro anni. Yaitu ayyukapiro anni ba'boma ajiz tu'anu. Sugane kumu jahadah saya daik sholat. Gitu. Ayyukapiro anni eta mujahadatnya. Ngiparatan kasa kaula ba'boma ajiz tu'anu. Sebagainya saya itu mampu miparti sahwati kumalindihna sahwat saya pakai paliatu layata sawar hada. Bagaimana ini tidak terjadi? Bagaimana wah halukul muslim tadi teh tinggahan sakabeh muslim kami kekia ilain sajan wali ini sarua tingkat-tingkat atau ari ngakabeh sampurna mah kabeh jadi wali kutub kabeh lupan gitu tak. Nah, iya benar lagi. Tadi omong tadi logis tuh tadi. Jelema anu cik manehna heupat. Urang teh nalangsa tina zina. Teh lain ku zinana ku sabraona. Sama maksiatna sama mukhalafahna. Ari mukhalafah na zina jeung dina maling aya teh. Aya. Aya mungkin teh aya zina teh nalangsa aya maling. Nalangsa atau najinah mati nalangsa ini maling tak mungkin tak ini hari sienku Allah mungkin tak tak mungkin sienku Allah mah benar tak mungkin tu sehingga benar ya benar mana benar tapi ini maksud jadi tepikin kak tobat tina sebagian dosa sama ada teh omongan teh salah ngalamun kesah Nabi mana tu sampurna mah ben benar, tersampurna tobatna benar. Hari sebutkan tersah mah teu benar jadi salah ngajudulan. Tersah jeung tersam. Hayu disebut tersampurna mah benar. Tobat tina sebagian dosa tersam. Ah benar tersampurna mah. Hayu tersah mah salah buktina aya jelema teh ya. Naon mampu tina belebah dieu ngalawan setan? Belum juga teu mampu. Cara kieu ari palebah ngomongkeun batur mah ieu teh. Terlalu nikmat, terkuat. Yang ada ingin Muhammad, orang teh kuat. Ente, ngan ngomongin batu mah, terkuat. Padahal hari nak dosa mah, terjauhan teh antara ingin Muhammad jeng gibah teh jauh dosa. Ngan Muhammad mah terlalu terbiasa. Ente lagi bawa biasa lagi bagi bawa. Nang sama mana cengang gue jadi mah tadi berantah. Kita sama nanti cerah. Dosa gibah teh sebab urang teh terlalu biasa nyaksikeun jelema anu sok gibah. Jadi ku nyaksikeun urang hiji pagawean maksiat teh berakibat urang teh jadi biasa karena maksiat teh. Jadi teu pati peduli gitu. Ku mineng nyaksikeun. Cara kieu ya, tadi aya jelema ka pajada mawa babi. Babi dituntun ke orang, ngamuk ke orang. Ngamuk yang tersopan, najis babi. Nyah. Kita jelma bawa awewe, pajana. Mau awewe. Misalnya, itu pakai kudung ya. Pakai celana pendek. Kita hukul misalnya. Ngamuk ke orang. Ngamuk, ngamuk ke orang. Isi mungkin ngamuk ya. Nah, sama. Terbiasa. Tapi coba kamu di pajara aja lah mak di ini ngarobrol dia ngomongkan Jokowi misalnya ngomongkan goreng Jokowi ngomongkan goreng Prabowo orang apa kuah mau sok aja lah ngomongkan Jokowi ngomongkan Prabowo ngomongkan Nohijen lah ngomongkan Batur mau apa mau dihantar orang lah paling orang ngiluan mau kopi aja nanti ada dosa ngomongkan Batur teh nanti lebih lentik dibanding jeng dosa milih orang kadang-kadang lebih gede ngomong-ngomong nasa
Kamu biasa, orang biasa. Kita mau sunah Allah, nah Allah nyian hiji cara di mana-mana hamba tinggal ke dalam perkara teh. Tapi nek nyiksa teh jelema teu boga dalil, ha buktina sia dosa. Teu boga dalil. Da kan geus lah urang naon jeung Allah itu teu menang pede, urang teu menang pede. Dan di pagar itu menang pede, tetep kudu DPDP. Kudu DP. Ini di pagar bente itu bisa dan begini, saya buktiin seperti itu. Orang pangkat kiai baik, kadang-kadang kiai yang kiai kira ngomongin batur, kadang-kadang tergenap teriatah kiai ngomongin batur karena waktu pengajian kadang-kadang biasa dosa kadang-kadang seperti itu. Idla muslima illa wa huwa jam'un baina ta'atillah wa ma'siyatih sabab ta'i hiji muslim kecuali ngumpulkan antara ta'at ka Allah jeung maksiat ka Allah wala sawbalahu illa hada kaya sebab kecuali iya. Jadi dina pelbah dia mengebahku ngelekin setan pelbah dia mah itu gitu itu nya anda kan lu senarima lah loba hese duit narima wajar lah. Ngan dosa pelbah hese duit mah numpang gede-gede nah umum nak ya. Umum nak ya ragu ka Allah, ragu ka Allah, dosa panggil-gitu ragu ka Allah ya. Tak dosa menjadi sabab hese duit loba ragu ka Allah. Jadi jarang dilatih husnudzon, jarang dilatih yakin, loba ragu ka Allah. Kunaon loba ragu? Salah loba ting campur jeung nu ragu, loba ting ningali jelema ragu. Ya, lawan hiji perkara berefek besar dina kalusan, berarti lalawan teh berefek besar dina kagorengan. Pangkuat-kuatna nambahan yakin itu adalah ru'yatu ahli yakin atau mujalasatu ahli yakin. Ningali ahli yakin atau babarengan jeung ahli yakin. Itu kuatkan hate. Nanti lawan jelema keur bingung. Masuk ke majada kan berai gitu. Oke, sabalikna itu berbalik. Sarua. Jadi pangaruh sakusana yakin adalah nyaksikan jelema ahli ragu ka Allah atau babarengan jeung ahli ragu ka Allah. Ya gitu. Akan aya santri aya rencang. Ya cenah lawan di pajada itu paling kuat kiru poe ati genahna. Geus kitu mah hancur deui. Nyaha di barengan atuh da jeung naon nya. Orang-orang yang saha. Cuma orang di iman dari orang yang Habib gitu nya. Habibnya. Asal Allah ngomongkan awewe gitu. Barang, insya Allah kajaga, kajaga. Yakin kajaga. Jadi teman, cari lingkungan ahli-ahli yakin cari. Supaya kajaga. Lamun itu nyir salam ahli yakin. Bagaimana orang tidak rusak katanya. Orang ayena diajar yakin pak majikan orang dilatih ragu majikan kena mantap-mantap nak mah mah bias isukan mah dari kasih anu gak sisa yakin can dari nyawa orang teh uah nanti gimana jumlah tuh nyewan nau nanti ngalak ngajar ragu pak majikan itu kan latih majikan yakin dorong majikan yakin usahakan majikan yakin sama sama pak majikan tuh paling bawah di tengah ini. Mun pamajikan urang loba yakin nah teh ka urang ge ka bawayang. Dorong anak urang, dulur urang kada yakin. Masalah supaya urang aya pola di keluarga teh pola ya yakin. Salah ningali ahli goplah itu sumber pang tinggi-tingginya urang jadi goplah. Babarengan jeung ahli ragu itu sumber pang tinggina kana ragu. Secara barengan jeung ahli yakin sumber pang tinggi-tingginya kana menciptakan kondisi di mana orang itu nah, saling rojong yakin ya Gusti. Nah, ketika dosa itu hilangnya, insya Allah lancar segala rupa. Lancar segala rupa. Ya budaya yakin orang sila ingetan sila rojong dina ya, dina mantap ka Allah. Aku jelema hese-hese banget ekonomi hese banget tapi pariksa. Pariksa, seriksa etik, diobaran. Menegen seriksa etik. Wiridana cing loba, munajat cing nyaan ka Allah.
pengaruhi kanan kiri. Ayo amuk-amukan orang tentu kadia pengaruhi. Pengaruhi wamajikan, pengaruhi anak, bawa kadia yakin ke Allah. Terus hati orang pertama pengaruhi. Orang kudu benar-benar yakin Gusti Allah. Cik orang aneh maneh. Masa aya naon masih keneh percaya kamu teu jelas baik nyerahkeun kamu teu jelas nyerahkeun urusan anu teu jelas ningalkeun nu jelas masa baik nyerahkeun urusan kamu teu pasti naik nyerahkeun urusan ka pasar urusan ekonomi nu perlu dipasrahkeun ka pasar. Untungnya pasar berita, pasar dunia ge Eropa, Amerika, Rusia, itu jelas. Komo pasar berita. Mending ngerti urusan kamu jelas, kamu mau roba. Masa hari kamu jelas terpercaya, hari aduh kamu jelas terpercaya, hari kamu terjelas percaya. Ngaco. Ari kanu rubah-rubah percaya, ari kanu tu rubah. Tapi percaya ngaco nu kumaha? Dilatih hati orang jak ngobrol. Jak ngobrol. Mane kumaha? Ari kanu gagah, kanu kuasa. Entu mantep nya. Ari kanu lemah mantep. Ari kanu sok mungkin leungit mantep, ari kanu tuh mungkin leungit aneh. Kan ari surat tanah mungkin leungit, imah mungkin leungit, perusahaan mungkin leungit, urang mantep. Ari ka Allah, mula mungkin leungit, mula tapi urang tuh mantep aneh. Tanya apa? Aneh, kumaha itu teka hati aneh kumaha. Ayo cing bener, cing bener. Cing bener pian ka ira urang. Mantep kalau teu jelas. Mun dititahna urang mantep na ka Allah geus. Teu cukup mantep ka Allah teu cukup. Bohong, bohong. Cik Allah na lama ya tawakkal 'ala Allah bahwa cik Allah. Ya tawakkal 'ala Allah bahwa asma. Nah itu, ini mantep diajar no? Jadi mantep latih orang, nah itu dosa ketika orang hilang mantep Allah itu ada dosa dosa mengakibatkan karena kerepotan ekonomi nipu batur sanggupnya nipu batur jadi lah menjelma wiridungkul ya. Gua akan perhatikan ya. Jelma wiridungkul wiridungkul. Tapi itu dibanganku takwa. Ya. Hatina wiridna tinggi takwa kurang. Di mana-mana benang ekonomi. Oke, okay. Kemungkinan ekonomi telila ekonomi teh. Telila bangkrut deui gitu. Kudu dibanganku takwa. Nah itu daya takwa. Takwa teh naon? Sieun ku Allah. Kudu aya sieun ku Allah. Insyaallah awet. Hayangnya diajar, pikir, mantep ke Allah. Terus tobat, ya, tobat. Telila dunia itu telila. Nah, ya, Allahu a'lam bishawab.